Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancak harapan ngalogat kitab Syarah Sulamut Taufik bagian halaman 68 hancakna kauluhu wal kadzibu wa huwa al kalamu bihilafil waqi. Qala al mu'arif rahimahullahu taala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid daraini amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal kadzibu jeung kadzib atanapi bohong eta tina sapalih dora kalisan ngabohong. Wa huwa sareng ari itu kidbu teh eta al kalam ngomong bihilafil waqi kalawan beda jeung bukti. Terjadi alias beda jeung bukti. Wa huwa sareng ari itu kidbu teh eta min qoba hidunubi tetep tina sawarehna pirang-pirang gorengna pirang-pirang dosa. Jadi dosa ge aya nu leuheung meureun nya aya nu dia anggap goreng. Wa fawahisil uyubi jeung panggorengna pirang-pirang aib. Kala parantos ngadawuh sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana lafad innal kadhiba babun min abwabin nifaq. Innal kadhiba saya sunah ari ngabohong eta babun hiji lawang min abwabin nifaqi tina sawarehna pirang-pirang lawang munafik. Wa qala sareng parantos ngadawuh Kangjeng Nabi alaihi salatu wasallam al kadhibu yankus rizqo. Al kadhibu ari ngabohong eta yankusu ngurangan itu kidib ar-rizqo kana rizqi. Wa qala sareng parantos ngadawuh Sa'aliyun Sayyidina Ali radhiyallahu anhu a'dhamul khotoya ari panggede-gedena pirang-pirang kasalahan indallahi mungguh Allah eta al-lisanul kadzub lisan anu loba bohongna. Wa qala sareng parantos ngadawuh Abu Sa'id al-Khudri samitu nguping kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yad'u ngadua Kangjeng Nabi wa yaqulu sareng ngadawuh Kangjeng Nabi fi du'aihi dina waktu ngadua Kangjeng Nabi kana lafad Allahumma tahhir qalbi minan nifaq wa farji minaz zina wa lisani minal kidzbi. Mun di dieu mah sok dilagukeun Allahumma tahhir qalbi minan nifaq wa farji minaz zina wa lisani minal kidzbi dzakara dzalikal ghazali jeung satuluyan. Allahumma ya Allah tahhir mugi nyucikeun Gusti qalbi kana hate abdi minan nifaqi tina sifat munafik wa farji jeung tina farji abdi minaz zina tina zina wa lisani jeung tina lisan abdi minal kidzbi tina bohong. Zakaro geus nyaritakeun dalika kana eta kaul Al-Ghazali Imam Al-Ghazali. Wa qala sareng panatos ngadawuh deui Al-Fusni Imam Fusni. Fusni teh sok emut ka nalika Sun Goku jeung si Vegeta geningan jadi hiji. Aya namina teh Fusion. Pisana sih mana ulama. Kana lafad al-kidhbu kulluhu ismun. Al-kidhbu ari kidhib kulluhu tegesa sakabehna itu kidhib eta ismun dosa. Ilama kajaba perkara nafa'anu manfaat itu umma bihi kalawan itu kidhib. Musliman kajalmanu Islam. Audafa'a tanapi nolak itu umma bihi kaitu muslim andainin tina hutang. Intaha paragat kasauran Imam Al-Fusni. Wal yaminul kadzibah jeung sumpah anu bohong. Likaulihi karena ya dawuhan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam innat tujar hum al-fujjar. Innat tujar saya sunah ari pirang-pirang tukang dagang hum eta ari itu tujar eta al-fujjaru pirang-pirang jalma lacut. Fakila mangka dicaritakeun lafad ya Rasulullah ya Rasulullah alaisa naha henteu Allah eta qad ahalla nyata geus ngahalalkeun saha Allahu Gusti Allah at-tijarata kana dagang. Qala ngadawuh Kangjeng Nabi na'am bener itu ahalla walakinnahum jeung tatapina itu kaum atanapi tujar teh yahlipuna eta sok sumpah itu tujar atanapi kaum
fayasimuna maka daroraka itu kaum wayu hadisuna jieung jijieunan itu kaum fayakdzibuna maka ngabarohong itu kaum wa lima jeung karena perkara rawanu partos ngariwayatkeun annahu kana saesuna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam eta maro ngalangkung Kangjeng Nabi birojulaini kadua lalaki yatabayani anu jual beli itu rojulain satan kana hiji domba wa yatahalafani jeung silih sumpah itu rojulain wa yakulu jeung ucap saaduhuma salah sahijina itu rojulain kana lafadullahi la naqastuka wallahi demi Allah la naqastu teungurangan kuring kaka anjeun an kadza tina saanu wa kada jeung saanu. Oh iya, terus harga pas ya, mata tiasa dikurangan tu. Erik diluhihan lah sampai. Wayakulu jemucap salah akhor wa nusajian. Kana laf, wallahi la aziduka ala kada wa kada. Wallahi demi Allah la azidu malam bahan kami kaka anjin ala kada. Kana sa'anu wa kada jing sa'anu. Ima pasok sakit tu bari mah. Mali luhihan, mali kurangan. Sakit tu eh. Ah, maka bahasa wallahi, wallahi. Sumpah kan. Famara teras ngalangkung Kangjeng Nabi bisati ka eta domba wa qadistaro nyata geus meuli hakana itu saca aduhum masalah sahijina itu rajulain faqala maka ngadawuh itu rawi aujaba kana lafad aujaba aujaba ngawajibkeun Kangjeng Nabi hadahuma ka salah sahijina itu rajulain bil ismi kalawan dosa wal kifarati jeung kifarat faqala sareng ngadawuh Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man sajal man halafan sumpah itu man ala yaminin atepan kana hiji sumpah bi ismin kalawan dosa liyakotot liyakotatia karena supaya yen pegat biha kalawan itu yamin naun malum riin harta na hiji jalma muslimin anu muslim beghairi hakin kalawan teu aya hak laqiya tah bakal manggihan itu man Allah ka Allah azza wa jalla wa huwa bari ari Gusti Allah alaihi ka itu man eta ghadbanun anu bendu. Zakaru geus nyaritakeun zalika kana eta hadis Al-Ghazali Imam Al-Ghazali. Wal fadul qadfi jeung pirang-pirang lafad qadab. Qadab teh nuding zina. Wa huwa sareng ari itu qadab teh eta ar-ramyu nuding bizina kalawan zina fi maqami ta'yir dina maqam ngira-ngira ngira-ngira. Wa taubihi jeung ngawoleh. Wa huwa sareng ari itu qadab eta minal kabair tetep dina sawarehna pirang-pirang dosa gede. Wa ta'alaku jeng cumantel bihi kana itu qadab naun al-haddu had bil kitabi kalawan al-Qur'an wa sunnati jeng sunnah wa ijma'il ummati jeng ijma' para ulama. Hafada geus maedahkeun hu kana eta kawal sal-husni Imam al-Husni. Wa ya sareng ari itu al-fadai al-fadul qadbi tegasna pirang-pirang lafad qadab eta kasiratun anu seueur-seueur lafad qadab teh. Wahia sareng ari itu kasiroh eta salah satu aksamin kabagi tilu sarihun tegesna kahiji anu sorehah nu jelas wa kinayatun jeung kadua nu kinayah kinayah mamajaz wa ta'ridun jeung ta'rid hartina nyisindiran atawa sindir sumampir fasarihu mangka ari anu jelas eta kaul kaqaulihi saperti ucapanana jalma li rajulin kahiji lalaki awim muroatin atawa kahiji awewe kana lafad zanaita geus jinah anjeun bi fatitai kalawan dipatahkeun ta na wa kasriha jeung kasrahna ta zanaiti geus jinah anjeun nyai au ya zani atawa lafad ya zani he jalma anu zina au ya zaniah he awewe anu zina wal kinayah itu etama langsung berartinya langsung ditujukan soleh solehah wal kinayah itu jeung ari kinayah eta kakaulihi seperti ucapan anak jalma zana zanakta geus nyarande anjin bil hamzati kalawan make hamzah bil jabali kana gunung zanakta fil jabal aduh geus nyarane kana gunung batur eh. Jeung si anu geus nyarare kana gunung atawa geus naekan gunung berarti kan eta majaz maksud naekan gunung teh nya kitu zina teh au sulami atanapi naekan taraje wah anjeun naekan taraje stuak taek anjeun au nawihi atawa bangsa na itu lafad fa in dhaharo maka lamun ngadzahirkeun
zahira, maka lamun ngazahirkeun jalma hukana itu qawl yak tadi misti itu jalma as-su'uda kana naik. Wa ta'ridu jeung ari ta'rid sadahirna namanya naik, naik gunung maksudna. Wa ta'ridu jeung ari ta'rid atawa nyisindiran eta ka qauli saperti ucapanana jalma li ghairihi ka batur kasalianti itu jalma bihusumatin dina waktu papaduan atau papaseaan au ghairiha atawa salianti husuma kana lafad ibnul halal. Wah, dasar sieun anak halal. Anak nyebut anak halal teh udah kieu ayo maneh kasep ah tah nyebut kasep ah teh aya ahan tungtuna eta teh ngahina kasep ah pinter ah. Oh, wa amma ana jeung anapun ari kami fala falastu mangka lain kami eta bizanin tina ladang zina wa nawi talika jeung masana itu kaul kalaisat ummi bizaniyah kalaisat seperti lafad laisat laisat tesa ummi indung kami eta bizaniyatin anu zina itu ta. Jadi bahasana kodab teh rek kunyindir atawa kumajaz atawa ku sorehah langsung jelas maneh zina lamun dia kitu eta mah sorehah cek ka pula rupina kantun hasiluha il kasiro kullu kalimatin wallahu a'lamu bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.